Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palawargi kaum dangu, anu sami-sami mika resep, mika cinta kana dongeng Sunda. Mangga urang lajengkeun deui ieu cariyos dongeng si Bopeng dina judul Ngalalana, karya Adi Uyan anu dipedarkeun ku Mang Cemong. Mangga urang sami-sami ngadangukeun dina bagian ka-44, 45 sareng 46. Mangga palawargi, segera siapkeun kopina, siapkeun cemilanana, urang santai sareng ngadangukeun ieu dongeng si Bopeng dina carios ngalalana. Mangga wilujeng ngadangukeun. Palawargi kaum dangu, mangga urang lajengkeun ieu dongeng si Bopeng carios ngalalana bagian anu ka-44. Palawargi kaum dangu, hebat ilaing ta, boga ajian salju Mahameru, pasti eta ajian pilih tanding. Ya sang Kang Bopeng, soklah uing hayang apal kumaha eta ajian salju Mahameru teh. Aduh, mentong Kang Bopeng ngising Kang ngalguat. Soklah tak uing penasaran cek si Bopeng barinya kakak. Ngapi ngulah ngalahkeun nguing akang ngopeng-ngopeng. Sancaka ngipas-ngipaskeun peci bututna, mimiti mah biasa angin nu kaluar tina peci butut laun. Tapi lila-lila angin nu kaluar tina peci sancaka beuki tarik jeung ngandung hawa tiis nu kaluar tina eta peci luar biasa. Si Bopeng mulai huntuna kekerot jeung tuurna noroktok. Nyakitu deui nu aya di tempat eta kabeh kabulusan. Komo jalma biasa mah nepi ka ngahodohod, peci butut sancaka leuwih tarik dikipaskeunana ngaluarkeun hawa anu beuki tiis kacida. Si Bopeng ngagerentes mun diantep bakal loba korban ieu moal kuat nahan tiis. Rakean Aditya katut Ratna Palangi sidakep hawa tiis tina peci si buta, sagala beki malah beki rongkah. Akibatkeun Aditya rakean jeung Ratna awakna ngegidir. Si Bopeng gancang nyabut suling Garuda Sakti bari ditiup. Gelik sora suling jeung hawa panas ngadu jeung hawa tiis nu balukar tina ajian salju Mahameru sancaka. Rat, hawa tiis ilang saharita keneh. Aduh, ngakang Bopeng hebat. Oi, bisa ngalawan salju Mahameru nunguing. Hehehe, daripada kabeh cilaka hampura teh, uing di stop. Cek si Bopeng bari ngabarakatak. Palawargi kaum dangu baraya Sunda di mana we ayana. Cak duwi kadinya dina bagian anu ka 44.
Mangga urang teraskeun langsung kana bagian anu ka 45. Palawargi kaum dangu, mangga urang lajengkeun kana bagian anu ka 45. Si Bopeng geuk diuk dina taneuh bari nyarita. Uing rek lumampah, ilaing rek ngilu ta. Uing hayang ngilu ngaka ngopeng-ngopeng. Nu aya di eta tempat sareuri, lucu nenjo tingkah laku si Bopeng jeung buta sagala beuki siga nu geus wanoh lami. Ratna Palange ngupat dina hate. Mun seuk Kang Bopeng rarayana kawas Kang Rakean. Geus pasti uing daek jadi garwana. Hanjakal Kang Bopeng rarayana minim pisan. Ramun dicana kaundangan teh. Lamunan Ratna kagebah ku Aditya nu ngajak gancang indi ti eta tempat. Nyai tong sok ngalamun pamali. Cek Aditya bari ngusap buuk Ratna nu galing muntang. Dua nonoman adiraka amitan kanu araya curelat kolebat les. Aditya jeung Ratna ngaleungit. Rakea narik napas. Gelis pisan Nyai Ratna peng euy. Agak naksir, kirim surat atuh gan. Hus, muji peng lain hartina bogo. Uing wongoh ngakango peng. Cek buta segala buki. Haduh, utah. Ilaing mah kudu neang ambewe nu sarua badag atuh. Cek si Bopeng bari koloyong indit ninggalkeun rakean jeung sancaka. Rakean jeung sancaka gawat nyusul si Bopeng. Palawargi kaum dangu, cag tunda lalampahan si Bopeng, kacarios Arya Manarasa keur diuk ngahulang dina batu bari menenjo geledag-geledagna cai walungan. Tuluy Arya hudang boga maksud rek lumampah deui. Karek oge rek loncat ka sisi walungan. Aduh, aya jajaka kasep. Corelat jleng. Nangtung wanoja gendut kacida, make jubah ipis kacida, eces pisan katenjo lipatan beuteung jeung ping-ping kaciri teu di calana jero. Arya kacida ruwasna ceuk pikir aya makhluk jurig nu ngagegeh walungan Cibanten. Saha Andika? Cek Arya Manarasa bari neuteup seket kasih gendut. Hayah, uing gandung nami liang cai. Uing ti nagali seblang kisanak. Cek eta wanoja nu jelas lain asli urang Tatar Kulon tapi ti seberang lautan. Arya seuri bari garo-garo teu ateul. Uing ngahanya ningal na tina gali seblang diutus ku Kaisar Cansiang. Pikeun mikeun ieu sulat ka tuan Surosowan. Kutan Nyai Liang Tai utusan Kaisar Cansiang. Palawargi kaum dangu baraya Sunda. Cak dugi ka dieu carios dina bagian anu ka 45. Mangga urang teraskeun kana bagian anu ka 46.
Palawargi kaundango baraya Sunda di mana wayana mangga urang teraskeun kana bagian anu ka-46. Kabeneran atuh mun nya anjeun utusan Kaisar Can Siang kaula Arya Manarasa sarua rek ka kota raja Kaibon boga maksud rek ngadeheus ka Sang Surasawan. Ulang baleng atuh jeung kuling cek liang tai wangun bunga Arya unggek bari ngalengkahkeun sukuna di barengan ku liang tai. Kakarek oge leumpang 7 lengkah. Aya sora nitah eureun ka Arya. Sora nu jelas di barengan ku tanaga lapisan tanuh endeur daun-daun kalakai rabeng. Curela jeleng-jeleng. Tilu lalaki make jubah beureum ningker Arya jeung Liang Tai. Haya, awe cali-cali di Batavia, ci oleng ci Liang Tai aya di Tatal Kulon. Cek lalaki nu awakna pendek panona sipit buukna digelung. Kasep, ulang kudu hati-hati. Iyo tilu jalma utusan TVH Company. Tugasna nyaeta nyegah sulat ulah nepi ka dugi ka adipati Sang Surasawan. Cek liang tai ngajelaskeun Arya unggut-unggutan tanda nangarti. Ieu tilu jalma nyegat dirina jeung liang tai. Haya, geuna ka dieukeun eta sulat Liang Tai. Mun anjeun hayang salamet. Tesudi uing kudu mikeun ieu sulat ka alanjeun kacung-kacung kumpeni. Cek Liang Tai. Kurang aja cahayo tokoseng. Selat ieu si Liang Tai. Cek lalaki katuna. Siap, Sungtung Seng. Kaula jeung Taiping sang bakanyang galak si Liang Tai. Tokoseng jeung Taiping sang tinggara jeleng muka panarajang ka Liang Tai. Jurus-jurus Tokoseng jeung Taiping sang ngawangun jurus silat kuntau. Dua curuk nabut bet ngarah ka Liang Tai. Tapi ku luar biasa. Liang Tai sanajan awakna badag kacida tapi gerakanana wangun nugesit jeung lincah. Arya mundur tilu lengkah bari tatan-tatan bisi si Tungtung Seng mantuan kabaladna. Palawargi kaum dangu baraya Sunda di mana wayana. Alhamdulillah cagrengse dugi ka dieu bagian anu ka-46. Ngaturkeun nuhun ka palawargi anu parantos manteng setia di channel. Rengse parantos dina bagian ka-44, 45 sareng 46. Ngaturkeun nuhun mangga wilujeng kantun kasadayana. Permios.